A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang keur ngabahas masalah asyribah, minuman keras, miras. Nu tadina di Indonesia teh aman, nu mabok aya ge di pakotaan. Kadenge nu mabok teh di Grogol baheula. Kadenge mabok teh di Cililitan, terminal-terminal. Pusat-pusat perdagangan kuari di Kecamatan Marabok Ambalaya, di desa. Ternyata di jero ibah urang nih. Bapana mah teu anak. Balik di Karangbolong tuh bisa ditanya. Orang mabok, Masya Allah. Ndekuwakar. Lamun di SD geus mulai mabok, SMP makaruh, SMA jelas. Negara urang kuari keur apung-apungan tepuguh ke arah, tepuguh arah deka mana? Lantaran gesekan-gesekanana pohara. Nah ieu calon-calon bupati nu kuari keur sarakola keneh nu marabok, engke kumaha nyekel nagara. Calon gubernur nu kuari jadi mahasiswa marabok, endeu kumaha engke nyekel nagara. Sakieu ge sakieu nu kuari nyarekel nagara rada deres, oyag-oyagan nagara. Komo kahareu. Aya mau balik mabok mau balik. Nu ceramah kudu makadahar ektasieun dan naonna. Masya Allah, ceknya lamun teu ngadaro kitu teu pede. Atuh sia deuk ngasehatan saha goblok sia. Tah, di akhir zaman mah Masya Allah jadi usaha tungtungna ka dakwah teh jadi usaha. Najul lamun urang ngadenge sebagian PNS ge anu marabok Ambalaya paingan teu beres-beres. Aya sababaraha bupati anu sok mabok termasuk gubernur. Pengamanan polisi jeung abrigna nu mabok Ambalaya. Atuh deuk kumaha geus kaditu. Kok aman-aman amat sih. PNS mabok eueuh anu di penjara. Itu keneh polisi mabok, ai lain pengedar mah kurang kadengena aja aman-aman bae. Itu keneh nu lain-lain ge ku araraman bae lantaran teu dilaksanakeun jeung ditegakkeun Al-Qur'anul Karim, satungtung teu negakeun hukum Allah. Silakan nagara oyag-oyagan bae. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul khasirun kafirun dan lain-lain sebagainya. Mantak orang bersyukur ka Gusti Allah di Indonesia masih keneh loba jelema nu ngararaji ikhlas, pondok pesantren salafiyah nu ikhlas, masyarakat nageh sadar kalan ikhlas. Pemerintahanana ge lah teu ulah dianggap nu marabok menu balalener bae, mudah-mudahan ikhlas. Ku ayana lobana jelema nu ikhlas, alhamdulillah masih eksis, kondusif, aman. Mudah-mudahan negara urang bisa ngahiji polisina jeung abrina, masyarakat jeung pamarentahna, kiai-kiaina ngahiji ulah pasalia supaya bener-bener karasa ku urang kemerdekaan negara urang, sehingga urang ibadah bisa tentrem, bisa aman. Urang bisa maca Quran tamat deui ge aman. Urang atuh bisa sedekah ngabangun masjid, mushola, majlis aman. Urang bisa darar yuki ngararaji ku sebab aman. Ku aman-amanan kayak urang bisa kawin deui. Tenang, eta mah urusan huru hara di imah malah leutik teh urang.
Oh, tika lain negara tawa tuh lah, paling ge pepes, piring, dah gelas, wajar tawa pas gitu, wajar, sapoe 12 piring pepes, oh masalah, boro-boro negara di iwah tangga bayar ribut tebetah di imah tangga komo negara. Batak sekali deui urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan Indonesia aman, Indonesia tentrem, Indonesia kondusif sehingga urang ngarasa rineh tentrem loh jinau adem ayem ngeuna segala rupa geja kuat diaturna ku Allah mantak atuh ka Allah we urang bebeja mun aya naon-naon teh. Da ieu mah lamun urang ngalaksanakeun hukum Al-Qur'an ketika aya jelema mabok urusanana kumaha tadi negara. Nah, iyalah dek diatur. Zaid ternyata horenganan mabok. Anggi. Sidang. Polsek manggil. Setelah dipanggil dibawa ke Polres, bawa ke kejaksaan. Sidang di kejaksaan untuk dinyatakan kebenaran mabokna. Heueuh jeung henteu bisa dua rupa. Nomor kahiji ku iqrar ngaku, nomor kedua ku syahadah saksi. Bisa dibenerkeun nya mabok teh ku pengakuanana atawa ku dua saksi lalaki. Setelah Zaid ditangkap bawa ke kejaksaan diadili seadil-adilna. Tanya ku jaksa, Zaid, ya, kamu ini diajukan oleh yang berwenang bahwa kamu adalah melaksanakan mabok. Tanda-tanda kemabokanana dibejakeun data-data. Setelahnya diproses ngaku bener. Geus tah asalnya ngaku mabok, baru dikenakan hukum. Jadi encan ngaku mah kajunting yang ngaku kumaha ge ulah waka dihukum. Kena ngaku heula. Atawa nyana teh aya saksi dua. Zaid diajukeun ke meja hijau. Kasusnya adalah kasus weureu, kasus mabok. Setelah disidang aya dua saksi. Siapa kamu? Saya saksi Pak, untuk menyaksikan pelaksanaan maboknya Ki Zaid. Siapa kamu nama? Saya Soleh. Ini Masluh. Oh Soleh Masluh. Iya Pak, betul bahwa Zaid melaksanakan mabok. Di mana maboknya? Bejakeun. Tah eta teh geus jelas berarti Zaid ngalaksanakeun mabok. Hiji ikrar ku ngaku, dua atawa ku dua saksi. Cukup geus sakitu ge. Lamun Ki Zaid geus ngaku bahwa nyana ngalaksanakeun mabok, aturan negara kumaha? Wa yuhaddu bi iqrari. Had Zaid dengan ngaku mabok. Masya Allah. Tapi kudu dihad ngaranna had nu kamari. Zaid kudu dihadiane kudu dirangket. Hadul harhuri arbauna waraqiqin isuna. Tapi dijadikeun dina fikih kuari hadul hurri sama nuna 80 rangkaian. Geus ku 40 rangkaian ge geus bisa. Atawa 80 rangkaian geus masalah. Nah ieu nu bakal dijelaskeun ke di hareup
antak walau al imam bulughahu samanina jaza fil asah. Berbagai pertimbangan-pertimbangan nu kamari ku urang geus dibahas dijadikeunlah ku ari hukum anu geus nyata 80 rangketan. Cara ngarangketna ke di hari. Lamun ieu dilaksanakeun di Indonesia geus aman. Aman atuh. Ku ari mah aya nu mabok bawa ka polsek nego. Jadi dia lain hukum anu berangkat teh nego. Nah, anu eta tadina urusanana 40 juta, negosiasi 20. Ya, nego jalan tukang 15 juta. Ya hukum bisa dibeli. Iyalah Indonesia. Di Indonesia mah kos kita hukum teh bisa diamankan ku pembelian. Atau udah diamankan teu kudu dibeli, bebas bae. Iman teu kudu dibeli. Nah, berarti calon ruhak neraka polisi. Calon ruhak atuh lamun endek dilaksanakeun atuh. Lamun henteu lamun dibabaskeun ulah make duit-duit. Berarti kan lamun bisa dibeli kos kitu akibatna engke di kepolisian teh aya proyek. Geus lamun engke mabok dijadikeun proyek, kumaha carana masyarakat ieu proyek supaya ningkat. Di proyek atuh geus kos kitu mah tak kagoblogan polisi teh tidinya. Geus mah masyarakatna tolol bin goblok, polisina nu goblok. Masalahna goblok teh lainna naon nanganina make jadikeun proyek. Eta aing teu satuju saya tiga acan aing. Sugan sabakatul hiber teu satuju. Tah jadi proyek tah tungtungna mah atuh lantaran sepi proyek di kecamatan teh pemasukan kan rada kurang. Maka kumaha carana si itu coba nyieun lah mata-mata proyek. Mata-mata mabok dijieun man ku aing. Mun ku aing dicaritakeun Indonesia mah bok-brokna ge bok-brokna di. Belah ditun bok-brok. Masih 2 jam ti bok-brok ka ditu. Bok-brok biasa tah. Aduh, lamun urang geus teu ngadoa ka Gusti Allah deuk kumaha. Nanti kurang doakeun mudah-mudahan polisi jadi jara ditasawuf kabeh. Siapa seri lain amin goblok meureun. Ku moal-moalna meureun. Deres bae tasawuf aja teu beukeun ka duit. Pan ahli tasawuf teu beukeun ka duit mah. Hei mangkali boro-boro polisi teh kiai deui nu tasawuf. Geus lah ulah tasawuf balhur teh ngatuh mudah-mudahan polisi teu pati bareukieun. Kanaon? Masya Allah. Setungtung eta masalah teu dirobah kos kitu bae moal aman-aman di Indonesia. Encan proyek perzinahan, proyek perkorupsian, atau jadi proyek atau asal jadi proyek bae geus moal beres. KPK ku KPK na jang nuntaskeun perkorupsian dijieun KPK, atuh KPK na ge atuh korupsi deuk kumaha atuh. Moal bisa ke kajahoan mah cenah ki uci mah nyanyahoanan geura paraeh kiamat. Emang aing teu nyaho. Hayu nu kuari ngomong-ngomong he ki uci nyanyahoanan cenah korupsi dan teu engke sia ku aing. Nah, geus sia nu keur ngomong kan dia soekeun sia ku aing. Hayu sia emang aing teu nyaho ha. Parangsana. Nah iyalah nu mantak urang ngaji maksudnya supaya ngerenyet sieun. Teu ngaji makan ngerenyet. Hiji urang jadi masyarakat supaya sieun oh koreng di dunia ge kudu dihad lain ngalawora. Teu selesai di dunia lain berarti aman di akhirat dilanjut. Nu mantak angel ge engke urang persidangan nyidang saurang bae ge permabokan, perkorupsian dan lain-lain sebagainya angel saurang bae ge. Komo lamun ka ditu ngabaris dana datang ka anu barisan 1 juta. Ya 1 juta kan di Indonesia ge tahun sabaraha teh cak Raden Omaira 135 juta. Eta penduduk Indonesia eta tahun sabaraha ku ari geus sabaraha. Da tanya nu pangtungtungna sidang. Teu geus dicalang geus hiji ge angel jasa nu pangtungtungna geus nyana mah geus menta bae pan meureun ka malaikat geus lah ka neraka angel ya. Angel. Masya Allah. Bayangkan kurang
urang ngantri endek nah gitu ngaranna ngantri endek berobat bae ge angel ngantri urang dek nyieun KTP angel ngantri urang di kitu naon gitu ngaranna pelabuhan bae ge angel atuh komo ieu persidangan waduh angel jasa nah engke dirasakeun di akhirat hanya jelema-jelema anu istimewa lah anu asup ka surga yadkhulunal jannata bighairi hisab anu tadi hitung-hitung deui geus brul ka salaroga pontongan kieu mah dadah sararinggi saudara ya Allah ya Rabbi Gusti laul la ilaha fadl Allah geus pikumaha tak alhamdulillah urang sugan bae ku diukna di pengajian aju urang ngesang kesang urang teh mawa urang ka sorga matak nu teu ngesang mal ka sorga kesang bebeja ka Gusti abdi kesang naon sia kesang waktu ngaji di Cilongok jadi ieu kula saksi bahwa nyana ngaji kula ieu jadi saksina kesang geus atuh jak kebal teuing ieu mah ieu lamun nungguan itu geus beja kula saksina gitu. Sia kesangan kunaon lapar kayak ditanya jaya anu untuk ngadengekeun ngaji ge kesangan bae di jero AC ge kesang saya nungudag-ngudag di jero majelis saya aman sakeun kolektor lah sakeun maldaekeun ka jero majelis mah yuhadu dihadzat sebagai pemabuk numantak dihad ku nagara biikrarihi lantaran ngaku bahwanya mabok had atawa had laki zaid bi syahadati rajulain ku saksi dua saksina lalaki kumaha lamun nyaksianana dua awewe terjadi kumaha lamun saksina dua awewe jeung hiji lalaki terjadi tetep bae dua lalaki awewe teu bisa jadikeun saksi kumaha lamun Zaid hanya sekedar kaambe bau anggur doang nu kos kieu adapun ngaku jan henteu saksi teu aya la birihi khamrin ulah dihad jeung teu meunang dihad ku nagara hanya sekedar bau anggur atawa Zaid gapanggih teh keur mabok saksi eueuh ngaku ge henteu teu meunang dihad atawa ki Zaid keur utah nah kabagi ku kanit nah iya jelema utah ye bawa ka polsek teu bisa dihad sakadar utah sebab mungkin bae nyana utahna lantaran naik mobil utah mobil beda kan bulak biluk aja lem ya orang kampung lah tuh kan ya atau lo bateing ada hardangder utah sarua teu bisa dihad kadu kos kitu mah masyaallah orangana rapi di negara tuh lamun ieu dilaksanakeun masyaallah kuari mah malah dilegalkeun kamari ieu mah rada deres masih kene ilegal baheula sanajan loba nu mabok tetep be sumput salindung kuari kan dimimiti botol segede cingkir datang ke botol segede awak geus nyata-nyata dewe kuari mau disumput-sumput masyaallah nah lamun aya nu mabok kemudian teu diadili engke bakal RT dipanggil di akhirat lurah dipanggil camat dipanggil bupati dipanggil gubernur dipanggil engke terakhir Bapak RI 1 kunaon teu dilaksanakeun kok berat teu amat sih ngalaksanakeun hukum Al-Qur'an mangkani nyaho
hukum Al-Quran teh seperti gitu aju kuari diantep bae. Nah iya pancena negara orang mah lain negara Islam, negara demokrasi mayoritas Islam kunaon teu diterapkeun. Ai demokrasi mah teu ningali mayoritas teu ningali naon, nu penting mah pokona mah aya kesamaan atuh kunaon teu boga niatan aya ngarobah. Quran dibaca bahkan di musabakoh aja dibaca doang mah teu naonan teu diterapkeun. Nah ieu mah ngan sakadar supaya nyaho bae engke ge RT digajin teu ngalaraka jojong. Nah ieu nu bakal bahaya. Ieu urang sakadar kabeja doang. Ai kiai ge kabagatun teh mah. Pan ngeunah bae aja atuh mah negara lain naon lain. Emang ngabejaan. Mantak ke di akhirat panggil aja Uci. Siap bos. Nah ya yang tenang. Apakah pernah menyampaikan bahwa undang-undang Al-Quranul Karim bagi orang yang mabok harus lihat? Sangat. Saksina sah. Haji Pendi tidak bisa jadi saksi adil. Yang lain. Malaikatnya hawan. Haji Mamun geus eueuh. Ya gesak-gesak betul eta mah ulah ayo aduh ikrari ya syahadatul rajulain gitulah ala kadar menyampaikan saksi geus ambalaya. Oh jadi pernah saksi ambalaya loba. Nah jeung kiai-kiai anu sejen atuh geus pernah nyampaikeun mah urusanna urusan negara geus para kiai surga, Masya Allah. Aduh, murid hayang milu tidak ada. Dipilih lah tetap. Pilih. Wa yakfi iqrarin cukup hadina pengakuan cukup jangan syahadatin yang saksi saribah khamran nu nyaksian kana nginumna Ki Zaid sebagai pelaku nginum khamr cukup bae. Maksudna kumaha ye teu kudu diperinci-perinci. Zaid setelah diproses ternyata dalam proses sanana teu kudu hese beleke nyana ngaku ya Pak saya mabok Pak. Teu kudu dirinci mabokna iraha kemudian mabok minuman naon mun obat kitu pelna naon meulina di saha kemudian gitu di mana teu kudu geus cukup Zaid mabok Zaid bae teu kudu diperinci mabok mapelna naon ieu magadon direip atawa gitu ekstasi atawa naon geus teu kudu mabok atau minum naon bir nyana vodka mensen dan lain sebagainya nyana teu kudu ngaku bahwa nyana mabok geus teu kudu meulina di saha ieu kemudian iraha nah teu kudu nyana bae geus sebab nyana nu katewak nyana bae masyaallah atawa nyaksian ku saksi anu nyaksian kana nginumna kana minuman Zaid minum bir aya saksi Zaid disaksian ku Soleh jeung Masluh cukup bae sakitu henteu kudu diperinci-perinci kumaha lamun deuk diperinci lebih bagus ngan keur carita cukup ge cukup bae ku sakitu adapun kemudian ku ari dirinci secara detail atuh leuwih bagus ngan keur teu kuduna ge eueuh masalah wakila diucapkan yustaratu disyaratkan dalam pengakuanana wa huwa alimun bihi mukhtarun Zaid teh bari nyahoeun kana hatur eueuh pemaksaan karep dewek sorangan wala yuhadu halas sukrihi jeung teu meunang dihad
dina nalika keur mabok. Zaid mabok disaksian ku Soleh Masluh, kemudian dibawa ke meja hijau kejaksaan. Setelah ditinggali ki Zaid masih kene mabok, ulah wakadihat sebab maksudna had supaya nyana sadar. Supaya nyana sadar bahwa koreganan jelema mabok teh ieu kudu dihad. Jelema anu keur mabok kene teu kumaha sadarna tuh. Geus disadarkeun heula. Sabaraha poe heula kena sadar. Nyambung heula ngomongna, dedeleuanana. Kan nu mabok makan teh nyambung. Setelah engke geus nyambung, sadar, karak hukum dikenakeun. Sebab maksudna supaya tobat. Geus kulantaran nyana mun keur mabok ieu pangaruhna naon, moal bisa tobat keur teu nyahona naon, maka teu meunang dilaksanakeun had ketika mabok. Geus dilaksanakeun had, geus sadar sasadar-sadarna tina mabokna. Mudah-mudahan anak incu urang dijauhkeun tina mabok. Mudah-mudahan tetangga urang dijauhkeun tina penyakit mabok. Dulur urang, kawah urang dijauhkeun tina penyakit mabok. Terutama urangna mudah-mudahan dijauhkeun tina mabok. Bangsa Indonesia mudah-mudahan dijauhkeun tina penyakit mabok.